lemburku. Para ibu, bapak, hormatin sim kuring, aparatur pemerintahan desa, atanapi keluarga pini sepuh sadayana, anu aya di tempat, moaser anu dipedarkeun nyaeta dina acara ayeuna hiji buka pembukaan, anu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Anu katilu seren tampi, anu kaopatna simbolis doa tutup sarang nyawer kumargi akad nama atos sababarha sasi kapengker. Supados dan yang kolong kana waktos, mangga urang sami-sami buka ya acara kuangosan basmalah sesarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Majeng acara anu kadua nyaeta lantunan pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu bade kasangakeun ku Al-Ustaz Chef Imam
kalayan waktu sinarang tempat disumahakeun. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا من نفس واحدة
rombongan timunjul sumpingna kadieu. Alhamdulillah sing kuring ngaduteun nuhun ka Sarebu Beut anu parantos nampi rombongan sing kuring anu sakieu aplah barokahna anu sakieu matak pisu kemarin kana hate para khususna ka rombongan calon di atanapi rombongan panganten dimunjulan. Oke anu salajengna simkuring sapunten anu kasuhun dina ieu waktos nyaeta ngawakilan nyaeta panganten pamageb panitan nyaeta anu jenenganana Cep Hendra. Oke sekali juga oke simkuring ngawakilannya tapi Bapak Ade Mulyana wayahna saurna teh pangdugikeun kadalisan simkuring anu ngaruhi pribados panginten kukituna simkuring sekali diri ngahaturkeun rebu-rebu nuhun rasa ketika bingahan anu parantos nampi rombongan anu sakieu regregna anu sakieu merenahna oge anu matak pisu kumangeun kana mana rombongan simkuring timunjul. Para bapak miwah para sepuh sadaya simkuring moal seueur anu dipisanggeun nyaeta mung aya lima anu bade didudukeun nyaeta anu kahiji sejak silaturahmi khususna ka keluarga besar Bapak Besan di dieu sarehna simkuring sumping nakadieu nyaeta sejak silaturahmi mudah-mudahan ku ayana silaturahmi ieu Allah ngalungsurkeun rahmat khususna kadua mempelai anu parantos ngalaksanakeun walimatul urus anu sabaraha sakit tabungkar. Oke mudah-mudahan sing wubuh ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala sing dijebarkeun manahna oke sing dijebarkeun rizkina oke sing dijembarkeun yuswana mudah-mudahan sing ngajantenkeun hiji patali wargi oge pangipai baraya. Anu kaduana nyaeta silatul wargi nyaeta panginten kamari parantos ngalaksanakeun nyaeta akad nikah panginten ayeuna saurna minangkana mah panginten pak sereng tampi seserahan. Nah, ayeuna insya Allah dina dinten ieu pisan simkuring atas nami Bapak Ade Mulyana nyaeta nyangakeun janji pasini anu kamari anu insya Allah dina dinten ieu simkuring ngalaksanakeun janji anu sakumaha parantos di padatengkeun waktos anu dipangker anata dipangker. Oke, anu salajengna nyaeta silatul jasadi. Oke, alhamdulillah. Jasadna anjeuna parantos aya di dieu. Panginten nyanggapkeun cek paripurna sunat luhur saunjung katu di handap sahiba sapatu. Oke, anu di tengah-tengah ramah sapertos surutu. Eta mah nyanggapkeun sinya nya anu langkung uringna. Oke, anu salajengna nyaeta anu kaopatna nyaeta silatul maghri. Simkuring angkat timunjul. Ngalit-ngalit ngabandalit ngembat-ngembat nyatang pinang. Cek paripaosna kiamah teu jingjing teu bawa. Maklum panginten Cep Hendra sepi ku harti sepi ku harta
mungtiasa sakieu anu dibantun. Oge mudah-mudahan naon rupi anu dibantun ieu atanang disahatkeun ka Neng Juli ieu upah mudah-mudahan sanaon sakeudi ya, mudah-mudahan sing janten modal dasar pibekeulen hirup rumah tanggana. Kumaha kitu sanes hoyong nyugemakeun kapun anak mung dalah jami laib cek paripaos teh mah tadi oge disebakeun sepi ku harti tuna ku kagaduh nya mung sakieu buktosna mugia ditampi kalayan oge dimanfaatkeun ku keluarga besan di dieu da sanaos cek paripaos nama dibeber-beber oge timanan meber mah mung kalah kasowe kukituna simpuling sekali deui hapunten kabesan di dieu sanes henteu hoyong nyogemakeun dalah dikumahakeun tadi oge sepi ku hati tuna ku pangabisa oge tuna ku harta kukituna simpuling. Mudah-mudahan naon rupi anu parantos disangakeun, mudah-mudahan ngajangkeun hiji jima pikeun modal dasar pibekeulen murang kalih urang sadaya nyaeta ngambah rumah tanggana. Oge salajengna nyaeta anu kalima nyaeta mangga nyaeta urang ku urang sadaya terutami ku Ibu Ramana, putra-putri urang sadaya, doakeun mudah-mudahan. Doa ieu ngajatengkeun hiji modal pikeun putra-putri urang kumargi upami teu aya doa ti para sepuh-sepuhna panginten-panginten urang teh kirang barokah terutami anu ngadoakeun teh nyaeta Ibu Ramana. Pamudah-mudahan Cep Hendra sareng Neng Juli, Neng Juli dina rumah tanggana sing lambat lambut sing beres roes dicaketkeun rizkina ditebuh ditebihkeun balaina. Oge mudah-mudahan sing ngajantankeun keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Rupina panginten isin kuring moal bade panjang lebar. Oge anu dipisangem kupamudah-mudahan sakali deui khusus ka Cep Hendra sim kuring nya ngemutan sanak Neng Luli anu jalan anu dipikari doko Allah subhanahu wa ta'ala. Canak Neng Yuli anu jalan anu dipikari doko Allah subhanahu wa ta'ala. Urang tiasa ngalaksanakeun kewajiban urang sebagai orang Islam nyaeta taqwa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Dimana wae ayana urang hirup di mana wae urang rumah tangga upami aya ridho ti Allah subhanahu wa ta'ala atana meti Ibu Rama kana sagala rupi padamelan atana pi rumah tanggi insyaallah bakal lancar. Kukituna disimpuri atas nami wawakin sesepuhna Neta Jang Hendra muapade panjang lebar di sekapet sakitu hapunten anu katuhun billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalawan takdir kudot Allah subhanahu wa ta'ala dina enjing-enjing ieu urang sadaya ku Allah dikempalkeun di tempat anmulya. Mudah-mudahan urang sadaya kacanak dijanten jami anu dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Rahmat wa salam kami dengan salamina moga tetap dilimpah curahkeun ka sayyidana wa habibana yakni Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka keluarga ka sahabatna kami tabiina duit kawasan sami hadir di haplah mudah-mudahan dijantankeun umat mata syafaat di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Keluarga besar di mempelai pamanggih sekali rombongan anu kusimpen dihormat kalau mimuyakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Keluarga besar di mempelai istri Bapak Bagus sekali oge keluarga sadayana kusimpen dihormat mimuyakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadaya tiasa tepang ditakdirkeun ka Allah antara dua belah pihak di Kampung Munjul sareng di Kampung Cipak. Mudah-mudahan sanajan berkahi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah, simkuring wakil mutlak atas nami nyata Saibul Hajah Saibul Bait Bapak Agus sakali Tipayun ngahaturkeun wilujeng suping marhaban ahlan wa sahlan bikulubikum. Alhamdulillah dina ieu parantos kasumpingan ku para tamu anu sakitu tebih nanti paling tungtung kidul deui ka ieu tungtung kaler anu mudah-mudahan ku pertemuan ieu urang sadaya sing ngajarkeun diwuh kabarokan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Utamina simkuring wakil sejak nampi kana naon teh darisan anu parantos diunjangkeun tadi ku sesepuhna mempelai pamoget di mobil. Namun satacana simkuring nampi sejak neda dihapunten dina sadaya kalepatan kelumputan dina segi panampian anak ieu sanes terhoyong Lampung tikir. Namun dalah dikumaken boh dina tempatna boh gen dina jamana neda dihapunten oge ayeuna sakedahna tamu teh kedah di engal upami sumping buru-buru di suguhan. Alhamdulillah tapi katingal terus nyarpong kardus alitnya mga etak biasa dileut sadaya ngantosan ke naon anu bakal di pasikeun kamu ibu bapak di sana mga sambil dileut anu parantos nampi bila ayah anu sadaya nampi kardus alitnya paitan harewas wae daun dapur eta menangkeun jatuh nyedak dihapunten tina sadaya kakiranganana tina segala kalepatanana maklum baikkan dina sadaya perkara seayawa tetap namina jami sir kakirang kuasa itu nyedak dihapunten anu sajangna simpuri oge ngiring pingah sauna kasum pingana iya mudah-mudahan samedaya ngaturkeun wilujeng sumping ka sumpingan atuh para tamu mudah-mudahan wabil khusus ieu tempat mudah-mudahan sing jadi saksi dihadap Allah subhanahu wa ta'ala menuju ka nafi mardotillah. Hadirin rahimakumullah anu sajana simkuring bade nampi naon anu paranti kedah tulisan tadi di sepuhna mempelai pamanggih. Bismillahirrahmanirrahim simkuring sejak nampi
karena naon anu parantos diserengkeun dikendalisankeun ku sepuhna atas Nabi Uitala di sepuh pangeten pamegat dan tawisna tos pada kaulinga kusadana perantos kasimak nyaita sejak silaturahmi eta anu dikedahkeun diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala oge dianjurkeun ku Rasulullah sallallahu nyaita silaturahmi. Mudah-mudahan dua keluarga ieu khususna urang sasaeuna saya tempat mudah-mudahan kaya kabarkan ku Allah Subhanahu wa taala diparentah ku Allah silaturahmi. Silu arhamakum warahmatullahi. Sesanaos penyebabkeun silaturahmi ku ayana sebagai umat muslim mengawali kalimah uluk salam awes salam teh eta teh kudu dinyatakeun silaturahmi. Ieu lampu kiat tadi disebabkeun sejak silaturahmi sari tampi sagala naon pamaksana urang sareng mudah-mudahan kalau khususna dua mempelai kalawan anu makbul Allah Subhanahu wa taala. Salajengna silaturahmi nepungkeun janji pasti banyak maksudkan janji ia antaratis janji kan antar wadah pihak yang dinadikan ia dinten ahad tapi sebarangnya bade ngayakin sejak syukran bin nikmah ke Allah Subhanahu wa ta'ala sabak dak nyata dia keadaan ngatur penuhun sabab penawah wa awku fil adikin na ahadat tanah masyarakat kedah di tepat di janji magi janji bakal dipertanggung jawabkan di dunia bahkan menjawabkan di akhirat komo di hadat Allah. Alhamdulillah mudah-mudahan sing ia ngajantankan karena janji yang saksa juga sadayana tepat karena janji insyaallah Allah bakal dari daun kawan sadaya misal jemna nyata silatun jasad. Alhamdulillah ia jasadna soksana sepaitun kapungkul tersis ke jajabkeun ayeuna sejak jajab deui anu naukidan niatan sanes teh tapi rangkung kiat guayana ieu anu ngadua ka ieu dijabkeun haturkeun nuhun wae khusus ka rombongan aparatus kersa suping ngajajabkeun ka ieu pertempatan mudah-mudahan kasayan bapak ibu sadaya anu sejak iring bingah ka jami-jami muslim dicap ku Allah Subhanahu wa taala manuh taqwa ka Allah Subhanahu wa taala hatur nuhun jazakallahu khairan jaza jazakallahu khairan katsira amin ya Allah ya rabbal alamin hatur nuhun ka penjajab sadayana parantos ngawagel kana waktosna mungkin ayeuna musim hujan musim tatanen musim sagarupinya tos nyempetkeun biasa ngajar hatur nuhun kana sadaya anu parantos sumping ka tempat khusus oge baitan anda sumpingna keluargana insyaallah anjeunna sejak ngajajapkeun kumaruhi doana ti masing-masing. Asajengna silatul mali nyata nepungkeun harta. Baitan anu tos kate musim kuring anu dohir anu batina mungkin teu katingali entos dipasrahkeun nu dohirna nu batina anu katingali teu katingali anu tak kenal kekuisan anu teka teka tenana insyaallah hatu tuhun ditampi mudah sing janten bekal di dunia kamu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala manfaat barokah kami janten ke segala perkara parantos di ka iya tempat parantos dicandak mudah Allah dikentasan tu izian ulakum seur lakum barokah ditampi-tampi kabarokahan wa Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Selajengna baita silatut ya gini doa doa na insyaallah ye sadayana anu hadir khususna keluarga anu capat mutawihna baita sejak ngiring doana mudah-mudahan ye ka pengantin sing tiasa ngaheuyeuk daya kolah rumah tangga sakana wadah warahmah sing dirunjuran ku kabarokan ka Allah Subhanahu wa taala oge mudah-mudahan ajeuna tiasa ngalaksanakeun tugas-tugas Allah hakikatna oge tugas kepada jami sesuai sadaya jami mudah-mudahan sadayana kaeda kancaran
ayah oge cita-cita khusus ieu dua mempelai oge umumna sameuleuhan digapikeun dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu laka wa baraka alika jami'al khair. Amin ya Allah ya Rabb. Lalu pina sipuring eta dia punten sakitoan teratur kirang rang lebih ayah nya teu ka kadatu sipuring panapian ampun teh nyapa. Bilih malu jami di ampun dina sadaya kakirang mana. Oke, tenang ya. Insya Allah bakal dimakan. Lupina saya datang doa, saya nanti ayah simbol saya. Gitu, insya Allah doa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok di estafet ke luar. Satu, dua, tiga. Lagi, tahan. Satu, dua, tiga. Semangat ditambah ke ibu, terus salam. Tahan. Terus cekat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik asmalikul awal akhir. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadil mu'minin. وغيس سليمان داود قال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا بمشين هذا الفنومين ربنا هب لنا قربا تقيا لقيا من الشرك بريلات هب الشقيا ربنا هب لنا قربا تقيا لقيا من الشرك بريلات هب الشقيا ربي هب لي من الصالحين ربي اجعلني مقيم الصلاة ودرياتي وتقبل الدعاء Rabbana la tuakhidna inna sina akhtana Rabbana wa la tahmil ini sada madhul yamikumina Rabbana wa tuhamil ala dhabal nabi wa'fu anna wa'fil lana warhamna wa nusul rabbin Rabbana hablana azwajina wa zuriyatina kurtahyun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana wa atina ma wa'adta sadaqta ya wa qiyamah innaka tuhad Rabbana innaka jami'u an-nasi wa lawli yawmi la wafi inna ghaifu mi'ad Allahu latifun bi alimi wa yali wa yasha'u wa tuasid Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair Barakallahu laka baraka alaika jama'a bainakum bi khair Allah malik bainakum wa qaisina wa sayyidina wa lahiyana wa sayyidina wa alik bainakum wa sallamu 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 wa Wa Allahumma inna sa'alka hudawati wa fahmina Rabbana adina minadum warahmatullahi wa sallam sawatan fi din Wa afiatan fi jasadi wa ziyadatan fi barakat fiqi Wa taubatan kawbar barahmat indah wa kulitna wa nahum Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an mahuma Wa tafadun nabati min barakat fiqi wa masumah Rabbana taqabbal minna innaka samiul tuba inna ilaika tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati subhana rabbika rabbil izzati ya al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim assalamualaikum Rantos rengse di Padang. Nyata terakhir orang tutup payaja acara puasan hamdalah sasarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tehilap nyata sadaan parasmanan panginten ieu panganten teh hoyong disawer. Kukituna ka ahli waris ka kulawargina anu bade ngawurkeun kakasihna boh artosna atanapi permena mangga diantos di luhur panggung. Atuh kajuru sawer, kajuru sekar pangasih mangga supados disariakeun isim kuring mung sakitu hatur nuhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.